Alhamdulillahirabbil alamin. Walladzi khalaqal hayata wal mauta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. An Anas bin Malikin radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasun man kunna fihi wajada halawatal iman man kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahu. Bapak Ibu jamaah yang saya hormati dan dimuliakan Allah, alhamdulillah tidak bosan saya bertemu dengan jamaah dimanapun berada. Sebagaimana Bapak Ibu tidak bosan bertemu dengan sholat yang sama, dengan waktu yang tidak berbeda, tapi setiap hari kita bertemu dengan sholat itu dan selalu kita lakukan. Nah, gimana Ustaz? Indikatornya, kalau orang itu sudah ada rasa cinta, indikatornya seperti apa? Lihat aja, indikator orang mencintai itu ada 5. Nah, ya. Kalau dia mencintai Allah, kalau dia mencintai sesuatu, mencintai orang, itu indikatornya 5. Para ulama dalam kitab-kitab tafsir mengatakan ada 5 poin orang itu mencintai, termasuk mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Yang pertama, orang yang sedang jatuh cinta selalu mengingat-ingat dirinya. Dan dia selalu menyebut-nyebut namanya. Kabayangnya tuh Pak, nu dibika cinta mah dia tuh. Jeung asa ngabeleg-beg wae araya wae. Nya erek ka zaman, aduh ada si sayang. Nya. Bade ka masjid senghalangan wae eta teh. Nah ini selalu diingat-ingat di memorinya karena dia mencintai. Ya, kalau tidak cinta itu enggak ada, Pak. Nok Ibu, caroge aya wae ngabaleg-beg di hareupeun. Geus eueuh banyak, da geus leungit ayeuna mah. Naon sababna karena sudah hilang banyak. Ada cinta nang geus leungit ayeuna pan sim kuring. Lamun geus kawin mah mawadah lain mahabbah deui. Kenapa? Karena sudah hilang itu. Dan orang yang sangat dicintai itu akan selalu berada di depan kita. Kabayang wae keur kieu aya dan selalu mengingat-ingat dan selalu menyebut-nyebut dirinya. Dan Rasul kepada Siti Khadijah tidak pernah lekang cintanya. Walaupun Siti Khadijah sudah meninggal. Dan dia selalu disebut-sebut di depan istri-istri beliau yang lain. Kenapa? Oh, luar biasa. Sampai Siti Aisyah cemburu. Kenapa kau menyebut-nyebut Aisyah terus? Yang matanya kemerah-merahan di sudutnya. Dan dia sudah tua. Kata Rasulullah. Tidak ada yang lebih aku cintai. Kecuali istriku Khadijah. Payunan Siti Aisyah. Jelebet we Nabi. Naon sababna? Teu bisa ngahalangan rasa cinta kaulah ka Siti Khadijah. Apa yang menyebabkan cintamu tidak habis ya Rasulullah, kata Siti Aisyah. Di saat orang membenciku, Aisyah ataupun Khadijah lah yang menyayangiku. Di saat orang mengkupuriku, maka Khadijah lah yang pertama kali mengimani aku. Tah eta nu disebut wajada halawatal iman. Ya, sok Ibu tinggal. Salaki teh milu wae. Bapak ge asa katutur-tutur wae pamajikan teh nya. Rek tuang di restoran asa teu jadi wae. Da asang ditur-tutur wae ku pamajikan. Nya, asa ditohelan lagi. Tong di dieu. Gitu nya. Nah itu Bu, ingat-ingat terus ya. Ala bidzikrillah tatmainul qulub. Kalau orang sudah ingat kepada Allah, maka hatinya akan tatmainul qulub. Hatina beungar, hatena nikmat gitu Bu. Sok coba. Karaos teh Pak, lamun dikir ka Allah, ingat ka Allah, Bu, mana paraos karaos teh? Karaos teh. Ya, sebut nama Allah, ya. Sok tilu Pak Gampil hiji mau makan. Ulah mau wae atuh. Lamun betul Bapak mencintai Allah dan Rasul, mau makan ingat Allah loh. Karena tidak tahu kita makanan ini ada penyakit atau tidak, ada virus atau tidak. Lalu kita ataupun kita laporan pada Allah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Tuang, tada ku urang nikmat. Allah hadir dalam kehidupan kita. Mukur lapar geus teu mikiran Allah Pak. Lo langsung eta sini. Geus asak eta wah pabulit. Nepikeun kanu di pikiran teh eta. Ke heula atuh sok ngadoa heula.
lap ka dia dituang. Bismillahirrahmanirrahim. Ku panangan katuhu bari calik nikmat Allah aya dina nalika urang tuang. Lujag lejeg daharna teh bari ku panangan kenca Allah leungit dina nalika urang keur tuang. Sakitu we enteng Pak. Hirup mah sakitu. Berarti Anda sedang tidak mencintai Allah dan Rasulnya. Kahartos Ustaz Abdurrahman menulis dalam bukunya, bukan makanan yang mahal yang membuat nikmat, tapi asal rasa dekat kepada Allah, makanan itu akan menjadi sebuah kenikmatan. Raosna eta. Da mahal mah teu ngajamin. Malahan cek batur mah teu ngeunah, tapi cek urang mah ngeunah wae. Dikersakeun ku Allah teh. Anu loba dahareun teu ngeunah wae. Hari anu teu tara boga dahareun, ngan ngarareunah we dahareun teh. Dahar ieu ngeunah, ngan dahareunana. Nugikeun ka korong wae karasa ku manehna. Bagating ku sagala ngeunah Pak. Hari nu ieu sok kitu wah teh tuangeun sagala aya nepikeun ka ngabarurinya ibu tuangeun teh. Tapi da ku Allah teh dicabut teh aya tah sakitu we hirup mah. Rasa cinta muncul karena mengingat-ingat. Engkau berada di mana? Aku selalu mengingatmu ya Allah. Aku selalu mengingatmu ya Rasulullah. Makanya Allah hebat. Di Quran disebut 40 atau 4.000 kali diulang-ulang. Dan di hadis tidak pernah kalimat Rasul dihilangkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu sebagai bentuk rasa cinta kita kepada dia. Nah, gitu ya. Sok gitu. Tulis dina tembok. Sahanu ku urang dipikat cinta. Pan sok ditulis eta. Pan dina WA ge, dina non, dina HP ge kan ditulis si cinta mah make lope. Nya di lopean pan jeup badag make lope warna beureum hejo puri nya urang teh naon sababna dicintai oleh kita. Anu itu dipikat cinta moal gambarna ge peureupeuh sideuk kieu. Ya. Pernah Pak memanggil istri walaupun sudah lama berumah tangga dengan bahasa cinta? Hah? Kinten-kinten lamun ibu digentraan ku caroge dengan bahasa cinta ngagerebeg moal. Lah? Ngalenyap punya. Ningalenyap kana hate lenyap engke teh. Nepikeun ka poho bakat tinggalin gubrak Pak ka walungan. Nah, ini rasa cinta seperti itu. Ya Humairo, Rasul tidak pernah mengurangi kalimat beliau memanggil istrinya dengan rasa cinta. Sayang, biasakan aja. Enggak apa-apa. Ustaz siga nu nya da keur dipraktekkeun atuh Pak. Da lamun teu dipraktekkeun mah da moal nikmat. Moal nikmat Pak. Sok cobian ku Bapak. Rasul mah ya Humairo tidak pernah berhenti kepada si. Ya. Ya Humairo, ya Humairo. Ya Humairo teh yang cantik tidak ada bandingan, begitu. Ayo urang mah ya maleuk mek. Ya maleuk mek. Kitu we. Ka bojo teh dipanggil teh. Asok kali. Kita panggil Allah Pak. Kita panggil Allah. Makanya Allah memanggil kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seredet hati. Luar biasa. Dan saya merasakan kalimat takbir itu akan terasa pada saat kita membutuhkan dan kita mencintai Allah. Keur anu teu mika cinta mengadeng adan ge ngewa we nu aya. Cikeneh adan seneng adan deui. Nya sudah salat lagi henteu. Mata ka adan teh nu nya saming penting adan nya da tara salat atuh. Tapi nu salat mah moal dia menanti adan itu. Jam sabaraha cenah Bu? Ieu teh acan adan wae, di dagoan adan teh. Naon sababna? Aya rasa cinta. Bukankah begitu kalau orang cinta? Selalu mengingat-ingat. Punten Pak, dina kitab Ibnu Katsir, kalau orang sudah ada rasa cinta, hidup dia akan ceria. Awas, lamun cinta leungit, maka dia hidupnya monoton. Monoton, aya cinta jadi ceria hidup teh. Bunga acolok-acolokan ka ditu kadi. Resep aya cinta. Mun eta teh jelema nu acolok-acolokan teh bahagia teh. Da teh bahagia mah nguluwut atuh cicing we Pak gitu. Nah, itulah. Yaitu yang pertama. Kemudian yang kedua. Ya, yang kedua. Indikator orang mencintai adalah apa? Ibu sebut Pak di dalam sholat, di dalam apa? Masuk mabedeka zaman. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Keluar zaman gupronaka, masuk masjid, Allahumma ftahli. Itu teh zikir. Itu mengingat Allah. Sampai kita mau berhubungan pun Allah disebut betul kan? Bismillahi Allahumma janibis syaitan wa janibis syaitan ma rojaktana. Kenapa? Harus disebut karena kita sedang mencintai Allah. Maka nanti istri pun yang menjadi objek kita berhubungan itu sedang dicintai oleh Allah. Karena kita selalu menyebut kalimat Allah. 4.000 kali Allah menyebut di Quran. Dan kita tidak pernah
hilang dalam ingatan kita. Sok cobian, ku ibu tinggal, ku bapak, tinggal witan Al-Fatihah dugikeun ka Anas kalimat Allah aya 4.000 kali Pak, diulang-ulang ku Allah. Supaya apa? Supaya kita tidak leka atau cinta kita tidak menurun kepada Allah. Ya, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, orang rasa atau orang sudah indikator orang cinta, menyukai apa yang disukai dia dan membenci apa yang dibenci dia. Betul kan? Neng, resep naon? Batagor, sami, tuh, bogo. Ya. Hari resep mie kocok, resep pisan, neng ge sami. Teh, eta bogoh teh kitu. Kudu sarua wae, Pak. Kudu sarua wae. Neng, mah resep karena baju merah. Oh, sama dengan aku. Nah, kenapa? Karena yang dibenci atau dibenci si cinta, itu akan dibenci oleh kita. Yang disukai si cinta akan disukai atau akan disukai oleh kita. Neng, mah sana resep bakso beranak. Cek calona teh engke orokan anu ieu ge cenah. Can orokan geus orokan deui. Pak, pasea geus sok. Bakal pasea can kawin wae geus guntreng. Naon sababna? Barareda wae atuh. Nya, nu ieu resep hideung urang beureum. Tuturkeun we ari bogoh mah sakitu we heula. Tuturkeun heula. Apa yang dia sukai, maka dia ataupun apa sukai. Apa yang dia benci, ataupun dia benci oleh kita. Karena apa? Ciri indikator mahabbah adalah apa? Menyukai apa yang disukai dan membenci apa yang dibenci. Nah, sakit. Kartosnya. Coba Bu, pernah tanya apa yang disukai suami? Resepna naon salaki? Tuturkeun. Sok pohoyong naon atuh nyarios ka mamah, kumaha bulung dituturkeun. Laras mah nya sok nyarita. Kagok. Make kagok. Isok bapak hoyongan mau bambulung di tadunan sok cenah. Nah nu penting bahagia we bapak. Wah eta Pak luar biasa ya isin model kitu. Sok bapak. Kumaha teh di tadunan. Naon wae ka hoyong bapak sok. Walaupun aku harus masuk ke liang lahat, sok bapak ti heula. Ya. Jauh darak-darak we salakinan teh. Nya ari kitu mah atusna. Ari mama geus ridho, bunda udah menget atau udah ridho, udah rela. Ieu teh bapak teh lila teh diomongkeun wae. Ayeuna mah wayahna, mama siap nari mana? Bunda siap? Jauh ngahulang pamajikan rek nyarita naon ieu cenah ya. Geus katingali beungeutna. Pak, sukai yang Allah sukai, benci yang Allah benci. Allah membenci yang halal. Innal halala. Sesungguhnya halal tapi dibenci Allah adalah at-thalaq. Kajaba lamun ibu bapak dipisahkeun ku Allah. Tapi lamun teu dipisahkeun ku Allah mah pertahankeun rumah tangga mah sabab dibenci Allah. Tapi lamun saur Allah pisah-pisah. Lamun saur Allah lanjut-lanjut. Naon sababna? Karena di antara yang halal dibenci Allah adalah at-thalaq. Nabi menganjurkeun karawin nya. Itu Pak seperti itu. Ibu maaf ya, ini saya ngomong enggak apa-apa. Tadi malam ini ada sebuah video. Dia bikin sebuah riset. Katanya. Ternyata sekarang sedang merebak yang disebut dengan seksual insting predator. Yaitu apa? Orang sudah tidak berbicara, dia lawan jenis. Yang penting ada lubang, maka dia mencintai lubang itu. Ini bahaya ini. Kenapa? Sekarang lagi semarak homoseks, Pak. Jadi begitu dia wawancarai si laki-laki ini, dia menjawab, kenapa engkau tidak ke perempuan? Bagi saya bukan perempuan. Yang penting dia punya lubang. Itu aja, Pak. Bahaya ini. Dan ini akan semarak di mana-mana. Kenapa? Karena sudah terbuka di mana-mana. Wah ini, kalau tidak diantisipasi oleh kita apa? Dan ibu, bapak, ternyata Allah sudah kasih kawin cing jelas. Da urang mah tingali, Pak. Ari nu jinah cari cing. Ari nu kawin gerani ribut. Aya nu kawin teh milu ribut. Barina gitu ngaganggu rumah tangga urang geura. Jauh milu ribut geura, jeung milu gering deh. Cenah eta cenah ustad mun jeung kawin. Atuh kan bae atuh. Siga nu teu nyaah cenah. Justru keur mikanya bojona eta teh. Nang carana kitu gitu. Mun kan beda-beda, lain ka ustad ucu lain. Aya maralong teh siga nu curiga. Teh diterangkeun geus sararapa. Ya, man si mungkin kayak menyonton kan ya bulah serius ting atuh. Ya orang geura anu jinah di araran tepat, geura anu kawin ni ribut.
Nih ribut. Dan ini akan menjadi apa, Bu? Bahaya ini. Dan dia mengatakan, Pak, kalau ini tidak diantisipasi dengan pernikahan yang legal, maka nanti orang mencari lubang, sudah tidak akan berpikir dia lawan jenisnya perempuan. Walaupun dia laki-laki, kalau dia punya lubang, dia mencintai. Gay itu di sana, Pak. Dia cari lubang, bukan cari lawan jenis. Ini bahaya ini. Kalau awewe nu ngalalangur. Nya tuh Pak, kenapa? Coba maaf Pak, orang-orang yang ini namanya ini predator seksual insting namanya, yang seperti itu. Dan dia Bu sudah tidak tertarik dengan perempuan. Kenapa? Kok mau rudak awewe nama? Istekap tidak tertarik, kowe. Dan yang mereka cari begitu Pak. Ini hebat. Dan ternyata solusinya apa? Permudah pernikahan. Permudah pernikahan. Karena kalau nikah dipermudah, maka itu akan mengurangi tingkat predator seksual insting katanya. Wah, luar biasa. Sok Bu, gitu we, di usad mah, nya. Sok gampilkeun. Budak geus aya pijodohna kawinkeun we, tong dingke-engke. Keneh ulah wakas si anak ge can boga gawe. Ke heula sen ulah namahan kalir. Mamah geus lieur mikiran neng. Ayeuna tambahan deui cenah moal minantu jadi leuwih lieur. Nah atuh Bu, geus saya kawinkeun. Kayak geus kawin ge rezekina ku Allah ditang. Kahartos eta panginten Pak. Nya, sok Pak ayeuna aya sumanget deui nya. Nya maksudnya sumanget ngawinkeun budak lain. Ibu jual caruriga wae angrah. Nah begitu. Dan Ibu Bapak pahami ya. Ternyata agama-agama yang dia itu memperketat pernikahan, hampir semua pemuka-pemukanya dia melakukan hal-hal yang seperti itu. Ateis itu kan mempersulit kawin Pak, tapi dia mempermudah orang untuk melakukan apa yang dia mau. Untung orang maya di agama orang diatur nuki. Nah Ibu, yang kedua apa? Nah ini, sukai apa yang Allah sukai, benci apa yang Allah benci. Cobi Pak, dupi nyopet capek itu. Nyopet capek. Ngajar awab. Ngajar awab Bapak-bapak. Simkuring ngobrol sareng copet. Pak Ustad capek nyopet teh. Heuh atuh mending dagang we. Dagang capek, copet capek. Nyan mending dagang. Nya. Dagang mah dipikarido ku Allah, nyopet mah dipikangewa ku Allah. Geus mending dagang. Dan sarua capek. Mohon cenah abdi beda liren we cenah ayeuna. Nyopet teh cenah capek Pak Ustad. Malah langkung capek tidak tinimang dagang. Dagang mah teu payu abdi cenah diambekanana ku pun bojo. Ari nyopet mah abdi cenah deg-degan rek nyopet teh sieun kapanggih ku saarea. Oh nya, capek lalawor apa? Kawin capek. Mun kawin capek teh Bu. Capek Ibu dengar raoskeun nya. Tinggal Ibu ge jora robah ieu teh pan tina hasil pernikahan eta. Nu tadina glowing jadi ngagulawing eta teh kan efek tina kawin eta teh. Ya, kawin capek ya Pak? Jinah capek? Capek. Kade Bu, dan jinah ge capek ya teh. Lalawara. Mending kawin we Pak. Dasar wa capek atuh Bu. Ya. Dugem capek, dugem. Dugem capek. Kan tong dijawab dah tara urang atuh. Make jeung dijawab capek siga nu osok. Nah, dugem capek Pak, ngaji capek, mending ngaji sakitu we. Nya. Berebet mah capek FB Bu, urang sapoe jeput capek sarua. Hayang ningalian sanu ngalaik urang. Capek eta teh Pak. Baca Quran capek, mending maca Quran. Dasar sarua capek atuh. Tah ieu, cintai apa yang ataupun apa, sukai apa yang Allah suka, benci apa yang Allah benci. Jadi kunci orang mencintai adalah apa? Bakal nuturkeun kahayangna jeung bakal nolak naon anu dipikangewa. Kartos ayeuna mah Allah dan Rasul akan dicintai oleh kita. Kita pun akan mengikuti Allah dan Rasul. Cek Allah entong ieu ikuti. Cek Allah tuturkeun. Mending keneh dagang daripada riba. Cek Allah teu meunang ngariba. Tos. Nomor 3. Cinta selalu disertai rasa rindu. Betul kan? Kalau orang cinta kan rasa rindunya selalu muncul kan? Kangen gitu kan? Kan sok Bunda ayah kangen, eta teh aya bogoh kan eta teh. Pak kangen teh ka mama. Duka mah asa kieu we lempeng cenah. Naon sasno kangen teh? Tasieun kangen teh hayang bae papangi. Biasa-biasa wae cenah.
Urang mengalir masalah urang tong make main kitu-kituan urang mengalir kos cai cenah. Kita jual brusek ka pacilingan. Ya. Ibu, Bu, harus ada rasa rindu, Pak. Rindu. Orang-orang yang mencintai rindu selalu. Ya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu. Wa man kariha liqa Allah, kariha liqa'ahu. Barang siapa yang rindu bertemu Allah, Allah pun rindu bertemu kita. Barang siapa yang benci bertemu Allah, maka dia pun benci bertemu dengan kita. Dengar, Pak. Anu dipika cinta mah rindu kurang teh. Ini kangen lah. Jo langsung di WA. Lagi di mana ya? Ini ya, lagi hulang-hulang. Sareng saha nyalirah we cenah dawuh batur. Ya, mama doakan ya, mudah-mudahan ngahulangnya ada barokah dari Allah. Tah gitu, Pak. Kamari aya nini 65 tahun. 22. Bade senam ditaruh teh. Ma bade ka mana? Bade senam cenah Pak Ustaz. Make lekmong di ieu. Ini mbak make lekmong berapa? Juga make di ieu di calana ieu ge nu. Dia teh Bu anu lempeng teh naon geuning ngaranna teh. Naon? Imaging. Legging. Hari dipake ku 2 genep mah rada pantesnya ningalina ge ngeunah. Ari ku genep 2 makan lieur kana otak. Ngadon jangar we ningalina. Mah bade ka mana sing teh? Bade rana senam da Ustaz. Ngarah sehat panjang umur. Aduh sing teh. Apa panjang umur di mana? Mun da tinggal nu sarana panjang umur. Cing teh mah teh kumaha hayang panjang umur tapi mah teh nu non teu ngadeukeutan anu boga umur sing teh. Lamun emah hoyong panjang umur caketan anu gaduh umur atuh. Nah kumaha Ustaz? Tamanya atuh cing teh ningali lejing kitu. Jeung dilek mau cing teh. Boro-boro aki-aki cing doma ge moal resepeun. Atuh da Pak Ustaz alamun ngangge ieu di gurudung kitu mah cuna da moal raos senamna ge. Teu tinggal. Terkadang orang ini maaf ya, terkadang orang ingin panjang umur tapi dia jauh dari yang punya umur. Terkadang orang ingin kaya tapi jauh dengan yang maha kaya. Urang ge sarua. Terkadang kita ingin pintar tapi kita jauh dari yang memiliki ilmu. Caketan heula eta, rindukan selalu. Selalu berkomunikasi, maka Allah fasilitasi dulu bagi kita apabila kita rindu di mana 5 waktu. Tah, itu 5 waktu teh Pak, keur mecahkeun rasa rindu urang ka Allah, maka Allah kasih kita 5 waktu salat. Untuk apa? Silahkan kau berkomunikasi. Kan urang lamun rindu kan sok naros punya. Tah Allah ge dipasihkeun. Bagaimana? Aku berikan 5 waktu salat untuk berkomunikasi kalau untuk melepaskan rasa rindumu. Matak dina salat ngajerit ka Allah, suhunkeun naon wae. Tah eta ciri jelema mika cinta ka Allah. Itu kumaha mika cinta tapi tara resep kana eta tuh. Ustaz abdi mah atos 5 kali sholat saya lakukan. Berkomunikasi dengan Allah. Meminta apapun aku minta. Tetapi aku merasa berkurang. Cek Allah. Sok aya dina waktu tahajud. Tahajud atuh sok. Engke gak bakal penak didinya. Kenapa? Allah sendiri. Yanzilu Rabbuna ila samai dunya. Allah turun ke samai dunya. Untuk apa? Untuk berdialog dengan hamba-hambaku yang merindukan bertemu dengan aku. Ya, rasa rindu ini muncul. Setelah kita curut-curut disocati dia. Celak. Dina sujud teh. Ya Allah, sehatkeun abdi sareng keluarga. Ya Allah, solehkeun pun anak sadayana. Ya Allah, kempelkeun abdi di surga. Nyurucut cisoca sadayana. Nyegruk payunan Allah. Ku Allah teh diusapan. Dina hadis kursi, si kepala hamba akan aku usapi dan aku akan doakan dia. Dikitu ku Allah. Nyaah geulis, nyaah kasep. Batur sarare maneh mah hudang. Tah gitu. Urang mati balik, batur hudang, urang disare. Mata kaben we dikepretan ku Allah teh. Hudah dah bongan. Gugah urang. Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah. Selalu rindu. Oh ya. Alhamdulillah. Ararentengnya amalnya. Ararenteng gitu. Sakit teh we, tong balati ngaji. Nu ararenteng. Alhamdulillah. Mulih ti dieu geura sok. Yo kabayang we urang. Sumanget deui nyari ilmu. Pak Arinuh di pangajian, Pak. Pak Arinuh deui geura sok. Dan ngararadeg mudah-mudahan. Lain teh hoyong diuk itu. Sanes teh hoyong calik. Nang masana mah aranjeunna hayang ngadeg we kitu. Nya didoakeun ku Ustaz. Nya sing karariak. Sumuhun. Alhamdulillah. Kusim kuring kabayang ya taneuh ya anu dianggo ngaji unggal mingonnya di mana wae jadi saksi yaumul kiamah Pak.
Ngapuririnya yang kayak dina poe kiamat. Tah ieu cenah taneuh ditincak ku aranjeun pake ngaji jadi saksi. Mata urang mun gaduh taneuh rada lega sok. Gaduh taneuh rada lega sok. Kamari simkuring narangkeun di bowling. Aya jalmi nipu ka ustad. Bawa kabur duit ke pasantren. Ibagja eta simkuring Bu. Disusu teh eueuh jelemana kabur. Simkuring teh Pak Ustad ini kumaha cenah? Ieu teu aya cenah. Biasana numpang meser. Naon kabur teu aya tos 3 dinten. Susul ka bumi bojona teu aya cenah Pak. Acukna ge dicanak. Da simkuring wengi jawab ge culucun teh ya Allah. Enggak tempakeun jeung anjeunna. Abdi hoyong tepang sareng anjeunna. Hoyong digabrung cenah. Buat ting ieu teh jelema teh loba pangabutuh sakitu. Moal diamekan moal dilaporkeun moal. Naon lamun ieu rezeki simkuring weuh deui. Lamun henteu wioskeun we. Allah nu Maha Beunghar. Sakitu we. Kabur nyadak artos pasantren kanggo ngabangun. Nya. Tadina moal diumumkeun di dieu. Nya, da tadina moal diumumkeun di dieu. Ngan ieu mah diumumkeun teh bisi we aya nu langkung nyaah sakitu. Ya da si mungkin jauh nyurucut Pak wong ya Allah. Enggak tepangkeun. Da bojona ge teh nuju bararingung Pak. Naon? Margi dicanak jeung baju-bajuna, jeung calana-calana. Biasa sih mungkin ngagaleut ti anjeunna teh aya masalah. 5 kali, kagenep kalina kieu. Tah kitu. Alhamdulillah, tapi hate teh bunga we, malahan ngadoa teh ya Allah enggak tepangkeun abdi sareng anjeunna. Rek digabruk bisi jalmi teh teh loba pangabutuh, eueuh anu merhatikeun sakitu we. Rek dibebaskeun keun bae. Nya. Naon sababna? Untung Ustad Ucuna nu teh diculik. Sok salamun Ustad Ucu kumaha nya dibawa ku manehna? Ieu mah kerek sakitu bae. Tah eta Pak, ieu nikmatna urang lamun geus mika cinta. Da teh aya pikiran bu ngewa teu aya. Ka jalmi eta teu aya sugan ngewa sakedik. Nu aya mah hayang cirik we gitu. Ya Allah, ieu jelema sakieu karohat berarti ieu teh jalmi teh butuh sakitu we. Ieu teh butuh gitu. Jadi anjeunna teh sok ieu lamun tinu satrek gaduh bati 200 sakitu. Lamun pesan 3 trek teh 600 sakitu. Da teu gede beureun banyak. Namun harita keur kapepet beureun dicokot kabehanana. Tah sakitu. Ya Allah, mudah-mudahan anjeunna sehat, tepang jeung simkuring, mudah-mudahan rek dibebaskeun. Ngarah nikmat gitu, ngarah kagentosan deui. Nuju ngabangun kieu sok. Nya geuneh lah Pak. Mata bojo lamun Bapak leungit bojo cing ikhlas. Nya mudah-mudahan digentosan nu langkung sae. Oh sadap dipun bojo 3 poe keun sok cing ikhlas Pak. Allah ngagentos kudu langkung sae. Rojo teh artis. Jo langsungnya ngelepak Bapak teh. Ieu gentosna lain na ieu mah. Nah, eta Bu sakitu we nya. Tah, alhamdulillah. Jadi nikmat, kita rindu dengan orang-orang yang kita benci. Kita rindu dengan orang-orang yang kita cintai. Ya. Eta anu ka 3, nu kaopat. Cinta itu selalu diikuti dengan cemburu. Laras. Namun terus cemburu berarti terus daya cinta. Adanya cemburu itu karena rasa cinta yang lebih. Siti Aisyah adalah istri yang paling muda. Dan beliau pernah cemburu dalam hadis 5 kali. Dan semuanya didokumentasikan oleh Allah. Pertama kepada Siti Khadijah. Yang kedua kepada Sophiyah. Karena Sophiyah ini kan istri yang putih kulitnya. Dan dia turunan Yahudi. Ya. Jadi pernah Rasul dengan Sophiyah berjalan dengan Siti Aisyah dan Ummu Habibah. Juga dengan Hafsah. Dia ikut perang. Kemudian tunggangan Sophiyah itu ternyata lebih ringan. Dibandingkan dengan tunggangan Siti Aisyah. Siti Aisyah dina ontana seueur barang. Sophiyah hampang gitu. Kata Rasulullah, ya Aisyah ta'alhunna ka gelis. Kenapa? Aku akan pindahkan barangmu ke tempat dan kendaraan Sophiyah. Pagodibat Aisyah marah. Kenapa? Kata Siti Aisyah, innaka la ta'dilu katanya. Engkau tidak adil kata. Sudah pinahkeun ka ditu. Tuh tinggal Pak. Kenapa? Wajar Bu. Ini apa? Rasa cinta Siti Aisyah kepada Nabi hebat banget itu. Mata Pak, cing sabar mayunan bojo nu cemburuan, cing sabar. Tah di dieu tah urang kudu bisa ngelola hate. Lalawora teu kaof mani saeutik dicarekan. Mani wae cenah. Tah teu da kumaha? Gua geus hayang mani atuh kumaha?
Tungtung salaki teu mani 3 poe. Atuh Pak mani, ari tadi mani salah. Tah eta ku cemburu masalah salah, Pak. Aslina rudet kana otak lamun urang teu sabar. Akhirnya apa? Siti Aisyah kira beli atau disimpan di tunggangan Hosopia. Lalu kemudian kata Siti Aisyah, "Teu adios dikaditukeun lolobana." Nah, gitu. Aya istri teh pan nyarios gitu kan ieu teh pan milu kabehanana. Ti mimiti pamen teu nugikeun ka ieu kan milu arorusi kabehanana. Geus cemburu. Dan Siti Aisyah mengatakan, "Fa innaha Yahudiyah." Engkau tahu kan dia Yahudi? Kata Rasulullah. Kau jangan berkata begitu. Bukankah dia sudah masuk Islam? Sampai Abu Bakar mau mengambil Siti Aisyah karena kata-katanya menyakiti Rasul. Tapi cik Nabi, entong Abu Bakar, keun we, ieu mah urusan kaula jeung Aisyah. Biarkan, karena Siti Aisyah cemburunya sedang meningkat. Eta cinta ka Nabina gede, sakitu we. Mah, Bapak bade ieu bade ka itu bade ameng jung we Pak lah. Rek teu balik deui ge. Nah, kieu cing teh asa. Nah, sugan aya kahariwang eueuh Pak. Eueuh jung we Pak cenah rek balik di jung cenah. Aya arek henteu kitu nanaon mamah mah da geus naon geus insyaallah cenah mandiri kitu. Atuh salakina teh ini Pak bade ka mana? Ah, ka mana we ka hareup. Ngageuleung we kitu. Tah eta Pak. Kalau sudah tidak Rasul. Yang ketiga, Rasul atau Siti Aisyah pernah cemburu kepada siapa? Kepada istri Nabi yang lainnya ketika ngariung jeung sareng sahabat. Anjeunna nyanak tuang ku Siti Aisyah direbut. Dialungkeun piringna. Aduh. Ya Allah, kata si Rasul ke para sahabat, makan oleh kalian. Istrimu sedang atau istriku sedang marah. Dia sedang cemburu berat. Karena kebetulan makanan itu dibuatin oleh istri yang lain. Tapi Pak, rasa cinta teh eta kade sanes awon Bu, rasa cinta. Nu penting mah ulah buta we sakitu. Jangan cemburu Anda membuat Allah dan Rasulnya hilang dalam kehidupan. Begitu aja. Ku Rasul mah dicanakan piringna, Bu. Canakan piring nu peupeus teh. Ku Rasul digentos ku nu enggal. Siti Aisyah ngahulang we. Ma bali katanya, tidak ada yang tidak batu yang lebih baik kecuali suamiku Siti ataupun Rasulullah. Rasul mah dialungkeun piring, dicanakan, digentos ku nu enggal. Ni bagja Pak. Urang masih kan alungkeun piring. Cik salakina tah jeung gelasna kagok. Nya. Tungtung ngadi imah teh tara nyesa Bu piring beak, gelas beak. Nepikeun ka jeung sagala seeng barayak atuh da. Dialung-alungkeun eta model keur kawin huap lingkup kitu lep kitu kan nya. Di dahar tuang teh geuning bareng sakali ewang. Mendikeun ka parabut daging hayam. Ayeuna mah geus rumah tangga. Mah ieu bapak yang tuang tah piringna lung. Ah siga lempar lembing kumaha teh rumah tangga teh. Nah, jadi ada rasa cemburu itu bagus. Ya, dalam cinta ada rasa cemburu. Dan Allah di dalam Al-Qur'an sudah mengatakan Allah tidak akan mengampuni dosa an yusyrika billahi syai'an. Kenapa? Karena Allah tidak mau dicemburui. Cemburu teh Bu posesif, ingin miliknya sendiri. Allah pun tidak senang. Dan Allah pun pencemburu. Di antaranya Allah tidak mau kalian menyembah selain Allah. Kan cemburu mah kitu ulah batur. Keur dirina we. Eta teh sifat awewe Pak eta teh. Tersaingi itu enggak mau. Itu dan itu bagus, itu normal itu. Isi begitu. Kenapa? Tapi yang tidak boleh membuat Anda buta terhadap sesuatu. Allah pun sama. Allah apa? Allah pencemburu yang luar biasa. Innallaha la yaghfiru an yusyrika billahi syai'an. Allah tidak akan mengampuni dosa orang yang syirik karena dia sedang menduakan Allah. Tidak bisa. Lamun Bapak Ibu cinta ke Allah jeung ka Rasul, tidak ada nabi yang lain kecuali Nabi Rasulullah. Dan Allah ada yang kita sembah. Sunkeun ka Allah sakitu we, tong menta kana naon. Lamun Bapak Ibu syirik atau sebu. Kenapa? Sudah tidak cinta pada Allah. Nya, tos kartos eta. Kartos. Nya, ke tinggal ku ibu ku bapak dina kisosul atau soshabah. Berapa kecemburuan Siti Aisyah kepada Nabi? Berapa? Nah. Nikmat Pak eta hirup. Kartos Pak. Tok, sekedik deui. Tos mulai teh elekek sekeng ibu-ibu. Bu tos ada kararonengnya. Sada kararoneng. Alhamdulillah. Terakhir. Cinta selalu disertai pengorbanan. Orang mencintai itu ada pengorbanan. Ya. Sehingga ada sahabat dulu namanya terkenal dengan Al-Ghosil alal malaikat.
Kenapa? Karena sahabat ini dia baru menikah dengan seorang perempuan, lalu belum diatur tadi baru satu malam. Kemudian di pagi harinya sebelum fajar ada pengumuman dari sahabat ataupun Sa'ad bin Abi Waqqas, besok kita akan berperang melawan orang musyrik. Jam 2 ya pengumuman, dia bangun, istrinya ditinggalkan. Dan ternyata istrinya ditinggalkan, belum sempat mandi wajib dia itu, Pak. Belum sempat mandi wajib. Akhirnya dia ikut perang. Anjeuna can ibak, wengina atau hubungan jeung bojona, nikah dinten Senin, dinten Salasa kedah perang ti subuh kene. Akhirnya laki-laki ini, Bu, terbunuh di medan perang. Sampai kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, katanya, istrinya mengadu, ya Rasulullah, suamiku meninggal ketika berperang di jalan Allah. Dan dia belum sempat mandi ketika ada pengumuman itu. Sedangkan tadi malam dia berhubungan dengan aku. Kata Rasulullah, dia sedang dimandikan oleh malaikat. Dan terkenal di dalam kitab-kitab, oleh autor Al-Ghosil alal malaikat. Itulah sahabat yang dia sedang dimandikan oleh malaikat. Kenapa? Cinta dia kepada Allah. Istrinya yang baru satu malam dia tinggalkan. Muha ka tepi ke ulang mah Pak. Lalawora sok. Keur bulan madu. Aduh, ieu teh. Nyorosot. Nyorosot deh haben dia. Siga nu lapar. Kenapa? Ngelatih serius teh. Coba kebayang Pak teh. Pengorbanan dia Pak. Istrinya ditinggalkan baru satu malam. Coba, dinten Senin nikah, Salasa kedah perang, subuh keneh angkat. Dan dia ternyata apa? Gugur di medan perang. Sampai terkenal di dalam hadis. Inilah sahabat Nabi. Yang dia al-ghosil ala malaikat. Hebat banyak. Tah dugikeun kaki itu tah cinta teh ka Allahnya jeung ka Rasul. Ini diumumkeun ngat gurudug we. Urang. Depi kadinya tolong. Sok Bu, sakitu we dipanggil ku jamiah. Soknya cek jamiah teh kieu. Hayu keur negakeun kalimat Allah. Tah kudu ngagurudug atuh. Mungkin geus same capek Pak. Ngan cek Allah teh wayahna kudu ka ditu, wayahna kudu ka dieu. Kenapa? Karena bukan mencari apa-apa. Pengorbanan adalah bentuk rasa cinta kita. Ibu papanasan ayeuna Bapak sok. Da aya rasa cinta tuh Pak. Ka Allah jeung ka Rasul. Cing salalabar. Nya. Engke digentosan. Setiap keringat yang keluar dari tubuh kita akan diganti pahala dan surga oleh Allah. Nah, kartos palingan, nya, kan anu bogoh mah bul, ka mana we ge diudak. Nuju di mana? Ya di bumi nuju naon? Nuju ulang-ulang. Tiasa senang ngajemput neng di mana? Ya senang di Ciwidey jauh. Wah, tuh gurudug kali itu. Ini Pak, minjem motor tatangana heula keur ngajemput dia. Makanya aya laguna, Dordar Gelap. Gini kan, eta geunya hanger we Dordar Gelap ge, dijugjug we. Naon sababna? Sabab di ditu aya si cinta. Ayeuna geus jadi bojo, Dordar Gelap Bapak. Nyusul moal. Moal cicing heula di dinya atuh cenah mending hujan-hujan yang balik. Karena bobogohan mah moal atuh. Ditunggu ya di sananya nanti jemput ya. Ini Dordar Gelap enggak apa-apa. Enggak apa-apa demi kamu. Ya. Karena aku mencintai kamu, biarkan gelap mendordarkan diriku katanya. Udah kan itu. Dordar Gelap. Kieu we kos entog. Da si cinta atuh di ditu. Eta mah pernah nyawe Bu dijemput. Da keur jadi bojo mah bobora. Cicing heula mah di dinya atuh hujan maksakeun cenah. Eta. Saya ngagilakonya cinta hebatnya. Sok Bu korbankan Pak segala. Karena Allah sang Rasul. Insya Allah. Tanaga urang sehat. Matak bagja kuntu khairu ummatin. Terakhir dari saya. Terakhir ya. Ida ahabballah abdan fulanan. Lamun Allah ngesmika cinta hiji jalmi. Maka Allah nada Jibril. Jibril kemudian disuruh untuk memanggil akhlus samawati wal ar. Semua yang ada di langit dan di bumi penghuninya. Kata Jibril, cintai orang ini. Karena Allah sudah mencintai dirinya.
Tuh, jadi gitu. Lamun Allah geus mika cinta ka hiji jalmi, Allah miwarang Jibril pikeun nyalukan kabehanana nu aya di alam dunia, isi dunia dan itu akan mencintai dirinya sampai ya hatal qut dugikeun ka punten ieu Bu nepikeun ka engke lauk nu aya dina dasar laut engke teh mika cinta eta jalmi. Nah, inilah indikator manusia mencintai Allah dan Rasulnya. Ibu bapak, alhamdulillah. Saya kira ini bagian dari apa yang saya sampaikan. Mudah-mudahan kita bertemu kembali, dipertemukan kembali oleh Allah dalam tempat yang sama atau tempat yang berbeda. Tidak perlu bosan karena kita saling mencintai. Kita saling menyayangi karena Allah. Kita berpisah karena Allah, bertemu pun kita karena Allah. Mudah-mudahan ibu bapak sadayana sehat walafiat. Sadayana jamaah. Mangga ibu tinggal peseran anu aricalan, anu icalan buku, anu icalan cilok, anu icalan madu, anu icalan askuri sok paleseran sadayana tuh. Ngarah bararunga mulih ti dieu teh anjeunna boga bati bunga sabab urang geus mere rezeki ka aranjeunna. Sok ngarah sarehat. Sakitu anu kapihatur hatur nuhun sadayana. Bapak cing sarehat panjang isuannya punya. Ketepang di sareng Ustaz Ucu di mana we lah. Hatur nuhun ka PC Pamengpeut. Mudah-mudahan selalu eksis dan pengajian ini akan selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jazakumullahu khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.